Yuk belanja di Tarbiyah Sunnah Mart. Dengan belanja di Tarbiyah Sunnah Mart, Anda turut berpartisipasi dalam dakwah yang diselenggarakan YTS. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wa ba'd. Alhamdulillah. Orang tepang deui ngalajengkeun bahasan kitab Riyadhus Shalihin. Orang tos dugi kana bab kathratu turuqil khair. Seueurna jalan-jalan kasayan. Tema nu kurang diangkat ayeuna ngeunaan amal sae sareng amal awon. Nah diterangkeun dina hiji hadis nu katilu tina bab ieu. Hadis ieu katampi ti Abu Dzar Al-Ghifari radhiyallahu an qala an-nabiy alaihi salatu wassalam tas ngadauh Nabi sallallahu alaihi wasallam uridat alayya a'malu ummati hasanuha wa sayyi'uha fawajadtu fi mahasini a'maliha al-adha yumatu anit tariq wa wajadtu fi masawi a'maliha an-nakha'ah takunu fil masjidi la tudfanu. Rawahu Muslim. Saur Nabi alaihi salatu wassalam ditemrakeun ka kuring amal-amal sadayana umat kami. Terus ditinggalikeun ka kami, ditemrakeun teh ditinggalikeun. Bahasa Indonesia nama diperlihatkan. Terus ditembrakan ke kami amal-amal sadena umat kami. Boh anu saena, boh anu awonna. Amal nu saya ditembrakan, amal anu awon oge ditinggalikeun. Fawajadtu fi mahasini a'maliha al-adha yumatu anit tariqa. Maka kami mendakan yang di antara amal-amal anu sae nu dilakukan ku umat kami teh nyaeta miceun gangguan ti jalan. Wa wajadtu fi masawi a'maliha terus kami ge mendakan yen kalebet amal anu awon nu dilakukan ku umat kami nyaeta ayana rehak sanes ruhaknya rehak ay ruhak mah bara api bahasa Indonesia namanya. Ari rehak mah lamun umpamana naonnya jalmi batuk dahak bahasa Indonesia na dahak. Nah, ayana rehak atau dahak di masjid, aya jalmi anu ngarehak di masjid tapi teu dikubur. Teu dikubur, teu ditutup ku tanah. Ari basa eta makan masjid teh henteu siga ayeuna, henteu dikeramikan, henteu dikarpetan, henteu dipelur-pelur acan. Ieu lamun nyiduh atanapi ngarehak di masjid cekap dikubur beres. Ya. Hadis ieu diriwayatkeun ku Imam Muslim dina kitab Sahih Muslim hadisna nomor 553. Sanad hadis ieu sahih. Hadis ieu nerangkeun yen Nabi sallallahu alaihi wasallam ditinggalikeun ka anjeunna. Kumaha cara ningalikeunana? Jadi maksad uridat alayya hartasna budigat anha wa buinat li. Hartasna terus didugikeun ka kami, diterangkeun ka kami. Saha nu nerangkeunna? Allah Subhanahu wa taala tangtosna wae oge. Margi Allah Subhanahu wa taala anu ngatur sagala kahirupan. Ngahalalkeun, nu ngaharamkeun, nu ngawajibkeun, nu sagala rupi.
Tapi Nabi SAW teu dijelaskan. Anjana tengah jelaskan kumaha cara ditemrakeunana teh. Nah aya layar anu katinggal mengukur ku Nabi atanapi kumaha, atanapi kulisan, atanapi kumaha. Pokoknya ditemrakeun kitu. Tah tetela nu dimaksud amal-amal anu ditemrakeun teh sagala jenis amal. Seueur amal teh. Amal sae seueur, amal awon oge seueur. Seueurna amal saya nuduhkeun seueurna jalan-jalan ka saya nu ku urang tiasa dilakukan. Tetela salah sawios amal saya anu dianggap remeh, dianggap alit ku manusia teh micen al-adha. Al-adha teh hartosna gangguan naon we anu tiasa ngaganggu. Boh ngaganggu na teh nyilakakeun secara fisik. Contohna naon? Contohna umpamana wae aya cucuk, aya beling, aya batu-batu alit anu seukeut, atanapi batu anu henteu seukeut tapi matak titajong urang. Matak tijalikeun. Atanapi cangkang-cangkang buah-buahan anu lamun katincak ku urang matak ti seureuleu, matak ti soledat, matak ti jalikeun, akhirna gebis, akhirna kesleo. Naon bahasa Sundana kesleo teh? Anu eta mah ti jalikeun mah gebisna. Ti palitek tah eta, ti palitek. Akhirna madarat. Eta sana al-adha anu tiasa nyilakakeun atanapi teu nyilakakeun tapi minimal ngaganggu. Umpamana we aya runtah di dinya, aya bangke, beurit, atanapi aya naonlah kotoran binatang anu di dinya ngadungkuk lamun jalmi anu ngalangkung ka dinya teh aduh tiasa nahan nafas. Maka diicalkeun sadayana eta gangguan, sadayana eta godaan. Ku cara dipicieun ka tempat anu aman. Atanapi lamun binatang dipicieun dikubur gitu tah. Mun bangke binatang. Dikubur supaya teu madarat, teu matak nimbulkeun panyakit. Eta al-adha yumatu anit thariq. Al-adha teh hartosna sagala rupi nu tiasa nimbulkeun gangguan diicalkeun. Sehingga jalmi anu ngalangkung kadinya aman, nyaman. Dina segi kanyamanan ngaraoskeun dina sagala segi. Teu aya gangguan sama sekali. Ta Nabi SAW netelakeun yen miceun gangguan di jalan teh mangrupi sedekah, mangrupi amal kasayan. Dina eta amalan ngandung pahala sedekah. Tur ieu kalebet salah sawios cabang dina kaimanan. Saur Nabi SAW annal iman bid'un wa sab'una syu'bah a'laha qawlu la ilaha illallah wa adanaha imatatul adha anit tariq wal haya syu'batu minal iman. Iman teh aya 70 sekian cabang. Sekian nama tadi dijelaskan. Mung disebutkan bid'un wa sab'una syu'bah. Bid'un teh bilangan titilu dugikeun ka salapan. Bid'un wa sab'un hartosna tiasa 73, 74, 75 dugikeun ka 78. Saur Nabi SAW iman teh aya 70 sekian cabang. Cabang pang luhur-luhurna ucapan la ilaha illallah. Cabang nu pang handap-handapna miceun gangguan ti jalan. Tur rasa isin eta salah sawios cabang tina kaimanan. Sanaosnya. Sanaos miceun gangguan ti jalan teh mangrupi cabang iman pangrendahna, panghandapna.
Tapi tong dianggap remeh, tong dianggap alit, tong dianggap sepele. Sebab lamun teh mah dibalas ku tingkatan surga pangrendahna, surga pangrendahna oge langkung 10 kali lipat mewahna dibanding kamewahan istana raja termegah termewah di dunia. Di alam jagat raya ieu. Anu orang can pernah ninggal kumaha mewahna istana raja nu aya di dunia. 10 kali lipat tibatan eta pangrendah-rendahna istana di surga. Kusabab kitu ulah nganggap enteng kana naon kana kasayan. Nabi alaihi salatu wasallam mengatakan la tahtaqiru bil ma'rufi syai'a. Anjeun ulah nganggap enteng kana kasayan sakedik oge. Sanaos anjeun umpamana we masihan sedekah ku sapotong korma. Sapotong korma teh korma hiji dibagi 2 tah anu setengahna sapotongna disedekahkeun ka batur. Lamun diartoskeun mah ku urang ayeuna moal 1.000 acan sakitu mah nya 500 rupiah meureun. Tong dianggap enteng. Eta teh luar biasa balesanana. Dumasar kana hal eta lamun urang nuju umpamana wae nya mapah di sisi jalan, di gang, di jalan satapak atau jalan ageng. Teras urang mendakan di jalan eta teh aya batu. Lamun umpamana motor ngalangkung tiasa ngageleng, tiasa teras diseureuleuh, tiasa gebis. Jalmi anu mapah tiasa titajong. Teras ku urang eta batu teh disingkirkeun, disimpen di tempat anu aman, maka eta teh sedekah kanggo urang. Eta teh wujud ayana keimanan dina diri urang sabab eta kalabat salah sawios diantawis cabang keimanan. Dumasar kana hal eta maka lamun nyingkirkeun gangguan ti jalan nu matak ngaganggu balarea kalabat sedekah, kalabat amal sae maka sabalikna. Nyimpen naon wae benda anu matak ngaganggu batur di dinya ieu kalebet kana amal awon. Urang ngahaja lung miceun sampah ka jalan. Nganuang cau cangkangna lung. Katincak ku batur ti seureuleuh. Leuheung lamun mapah. Ayeuna main sepeda ngageleng gorosor gubrak atanapi motor nuju tarik ngageleng eta golosor gubrak. Biasa parah. Atanapi batu, atanapi sampah. Anu tiasa ngamadaratkeun. Kalabat miceun sampah ka sungai tah, ka walungan. Madarat henteu? Madarat atuh. Tiasa mangpet, tiasa kotor, tiasa nimbulkeun banjir. Saurang 2 orang ngan sakerik. Ayeuna ribuan urang sadayana miceun ka dinya. Ayeuna umpama bumi-bumi anu di sisi walungan teh sabaraha ribu tah. Sabumi lung saember. 1000 bumi 1000 ember teh sakumaha eta teh langkung disatrekeun eta teh. Mangpet banjir nya seueur panyakit nya oge tiasa nimbulkeun bau anu teu raos sagala rupi madarat. Dosa henteu? Dosa. Naon sababna dosa? Ya sabab nganggu batur. Dosana alit atau tanapi ageng badag. Naon sababna dosa badag? Sabab ngalanggar ayat Al-Qur'an. Sareng hadis anu sahih. Ayat mana anu dilanggar? Seueur salah sawiosna Allah netelakeun surah Al-Ahzab ayat 58 walladzina yu'dzunal mu'minina wal mu'minat bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa itsman mubina. Surah Allah azza wa jalla saestuna jalma-jalma anu ngaganggu mukminin sareng mukminat ku cara gangguan kumaha wae oge. Kalabat miceun sampah ka solokan, ka sungai, ka walungan nya miceun
runtah ka tengah jalan atanapi miceun beling ka tengah jalan jalmi ngalangkung beres ka cugak. Kalabat ayat ya walladzina yu'dzunal mu'minina wal mu'minat, jalmi-jalmi anu nimbulkeun gangguan ka mukmin sareng mukminat bi ghairi maktasabu, padahal mukmin mukminat nu digangguna teh teu ngalakukeun dosa kasalahan naon, faqad ihtamalu buhtana wa itsman mubina, eta jalmi tos aya memikul naon tos nanggung buhtan sang dosa nu kalintang ageungna. Surah Al-Quran netelakeun eta teh dosa ageung sanes dosa alit nya. Dugikeun ka dibahas ku para ulama dina bidang fiqih. Qala al-ulama, para ulama tos sumares lau zalaqa bihi hayawan au insanun fankasara fa'ala man wada'ahu damanuhu yadmanuhu biddiyah au bima duna diyah idza kana la yahtamilu diyah, al-muhim anna hadha min adhiyatil muslimin. Para ulama netelakeun lamun teh mah aya jalmi anu miceun cangkang cau umpamana, teras aya boh binatang boh manusia ti seureuleu ti kosewad atanapi ti tajong teras geubis dugikeun ka potong tulangna, maka jalmi anu miceunna bertanggung jawab kena denda, didenda eta teh atanapi ku hukuman anu ditetapkeun ku hakim anu ijtihad ngeunaan masalah eta, ditinggali heula kasusna kumaha. Lamun kasusna tiasa didenda, lamun kasusna tiasa dipidanakan ku cara dicambuk atau napi ku cara ditahan di penjara. Dumasar kana hal eta nu penting saha we jalmi anu nimbulkeun gangguan dugikeun kanyilakakeun papada muslim tiasa dihukum boh secara pidana boh secara perdata. Jalmi anu geubis teras ka rumah sakit ngaluarkeun artos eta tanggungan penyebab jalmi anu janten penyebab geubisna eta jalmi nu miceun tangkang cau nu miceun umpamana wae batu rada ageung di dinya jalmi ngalangkung terus dijalikeun terus ditajong atanapi aya sapeda aya motor ngageleng eta gubrak ka rumah sakit, maka aya perdatana, aya diat, aya dam, aya denda. Mungkin wae aya unsur pidanana mungkin ka ditinggali ku para hakim ngeunaan masalah eta. Ku sabab kitu maka kalabat disebutkan ku para ulama di antawisna Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahmatullahi alaih, ma yaf'aluhu ba'dun nas min iraqatil miyah fil aswaq fatu'dhin nas wa rubbama tamur sayarat min indiha fatufsidu 'alal insan thiyabahu wa rubbama yakunu fiha fasadun lianna aslafat kullama ata 'alaihi al-ma wa taqarrara fa innahu yadhubu wa yafsud. Kitu deui naon anu seueur dilakukan ku manusia ayeuna mangrupi miceun cai ka jalan. Di jalan, di pasar, kadang-kadang menggenang naon menggenang. Ngayembe eta cai. Teras ngalangkung mobil kan tarik, nyepret. Akhirna ngotoran, acuk batur, badan batur. Batur teh boh murang kalih bade sakola, tos rapih, tos bersih, tos dilicin, tos di ngopo wangi atanapi nu bade ngantor. Nu nyumapah di jalan aya nu miceun cai ngaliwat umpama motor mobil cet kanaonan kasimbeuh. Atuh kotor deui. Madarat teu pisan madaratna. Saha anu salah sanes mobil nu ngalangkung da memang eta mah jalan mobil tapi jalmi anu miceun cai kadinya. Tur sering pisan eta cai nu kapiceun teh ngaruksak jalan. Baseuh ngayembe otomatis naon cing terus ngalangkung mobil sabaraha puluh kali akhirna aus, akhirna kagerus, akhirna
berlubang, bolong, lobangan, akhirna rusak eta jalan. Upami tos rusak ngalantarankeun teu nyaman di langkungan ku mobil atanapi ku motor. Tah kondisi siga kitu teh kalintang naonnya disesalkeun naon bahasa Indonesia bahasa Sundana. Sangat disesali. Kalintang disesali ku urang. Lan sababna seueur jalmi teu peduli kana kamaslahatan bersama. Seolah-olah ieu teh sanes hiji kasalan lung ka jalan. Kamu umpamana aya jalmi nya dina mobil di tengah kota nuang sau buka jendela lung we tangkang sauna teh ka jalan. Pikiranana kan mungkin we eta kagelengan atau jolana agung gitu aya hiji kotoran sakedik mah moal aya pangaruhna gitu atanapi memang aya petugas kebersihankeun we da maraneh dibayar digaji samemeh dipulung samemeh dibersihan eta sangkang sau kageleng heula ku motor ti seureul eta motor gubrag dugikeun ka rumah sakit dugikeun ka reksak motorna leuheung lamun kecelakaan tunggal lamun tos gubrag ayeuna kasabat deui kudu tipengker kumaha nya naon penyebabna eta jalmi tah anu miceun cangkang cau di tengah kota tadi tah di tengah jalan dumasar kana hal eta maka eta teh wajib diberikan sanksi dipasihan sanksi supados jera tur teu naon teu nyilakakeun ka batur teu ngamadaratkeun ka batur. Jadi lamun jalmi miceun gangguan ti jalan ieu teh ibadah amal soleh tur sedekah maka miceun gangguan ka jalan anu ngaganggu balarea kalebet dosa nu kalintang ageungna. Tah ieu anu kahiji. Jadi diantawis amal sae anu seueur dilakukeun ku kaum muslimin nyaeta miceun gangguan ti jalan. Makana lamun urang umpama nuju numpak mobil atanapi motor nya ulu di jalan teh umpama di tengah jalan aya naon we? Aya batu atanapi aya kai kadang-kadang kan aya truk atanapi pick up ngangkut sampah ngangkut naon deui barang-barang kai terus aya nu murag supirna kan teu terangannya eta kaina malang di jalan kaina teu sabaraha setengah meter atau 1 meter meureun komo aya pakuan bahaya teu bahaya urang teh ninggal uluh liren heula kasisi heula mun urangna teu rurusuhan mah candak heula eta kai simpen di sisi aman eta pahala nu kalintang ageungna nya ya kahiji. Saur Nabi SAW salajengna wa wajadtu fi masawi a'maliha an-nakha'ah takunu fil masjid la tudfanu. Kami oge mendakan yang kalabat di antawis amal-amal kaawonan nyaeta aya reuhak di masjid tapi teu naon henteu dikuburkeun. Nakha'ah tadi disebutkan reuhak bahasa Sundana atanapi dahak bahasa Indonesiana. Kapungkur masjid di zaman Nabi SAW tadi pelur, tadi keramikan, komo di karpetan mah. Tanah atau pasir gitu we. Kadang aya sahabat di masjid ngareuhak atanapi nyiduh, tapi aranyana seseueurna di ruang deui sehingga teu madarat. Maka jalmi anu ngareuhak atanapi nyiduh di masjid teras henteu jadi kubur teu ditutup ku naon ku taneuhna atanapi ku pasirna ieu kalebet dina amal anu kalintang awonna. Ya zaman baheula. Anapun zaman ayeuna masjidna di karpetan, masjidna di keramikan, masjidna minimal di pelur disamakan. Teu mungkin aya jalmi anu nyiduh. Jalmi anu hoyong ngareuhak oge ngadadak kaluar heula.
Tapi intina sagala benda, sagala hal anu tiasa nimbulkeun katanyamanan di masjid teu kengeng disimpen di eta masjid. Di zaman baheula, di zaman Nabi SAW mah rehak atana piciduh di dinya. Maka kada ditutup di ruang. Ku taneuh atana ku keusik anu janten alas masjid harita. Aya nama mungkin jalmi nganggo karpet atau di masjid nganggo karpet, di masjid nganggo keramik, nganggo minimal dipelur sareng samak, maka teu kengeng miceun segala sesuatu anu naon anu tiasa nimbulkeun gangguan. Umpamana nyandak batu alit di dinya atanapi miceun naon lah di masjid nyimpenan di masjid anu tiasa nyilakakeun atanapi ngalantarankeun batur teu nyaman. Saestuna ngareuhak di masjid diharamkeun tur dosa. Komo ngareuhakna teh teu dikubur. Sakumaha pidawuh Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam dina hiji hadis anu sahih riwayat Imam Bukhari sareng Imam Muslim. Nabi SAW netelakeun al-busaqu fil masjid khati'ah. Ngaludah di masjid, nyiduh di masjid teh khati'ah. Khati'ah teh hiji kasalahan. Wa kafaratuha dafnuha. Kifaratna cara nebus eta dosa sareng kasalahan teh ku cara dikuburkeun. Maka lamun ayeuna jalmi aya anu ngareuhak atanapi nyiduh di masjid, padahal di karpetan, padahal di umpamana di keramikan, maka wajib dipicen. Upami zaman kiwari mah tiasa ku tisu. Nya dicomot, digaringkeun terus dibaseuhan deui terus digaringkeun deui supaya teu bau. Supaya teu nimbulkeun polusi ka jalmi-jalmi anu aya di masjid eta. Maka ia kalebat amal soleh sabab ngabersihkeun masjid tina gangguan. Lamun nimbul miceun gangguan di jalan wa ieu hiji amal soleh komode miceun gangguan teh di masjid. Maka jalmi-jalmi anu bebersih di masjid, anu beberes di masjid, sasapu, ngepel, atanapi mun ku karpet mah ayeuna di vakum, ku aya vakum cleanernya disedot debu-debuna. Kipas anginna dijalankan supaya sirkulasi udara sae gitu, jadi fresh, seger, diseungitan. Sehingga jalmi anu lebat ka eta masjid teh betah lami di dinya. Dia aya pada melananan oge tibatan di luar umpamana cicing mending di masjid salat 2 rakaat terus maca Quran terus zikir terus ngadoa gitu tanya salat 2 rakaat salat tahiyatul masjid terus cicing di masjid nyaman dah bersih rapi seungit gitu sejuk sabab aya naon kipas angin anu ngalantarankeun sirkulasi udara sae gitu. Ta eta dilantarankeun ku jalmi anu bebersih di dinya. Maka marbot masjid tukang bebersih di masjid upami aranjeuna nganiatkeun eta lillahi ta'ala sanes ku sabab gajihna buruhna tina eta padamelan tapi laras-laras kanggo nganyamankeun masjid. Bumi Allah sehingga jalmi-jalmi betah di dinya ieu amal nu luar biasa. Unggal dinten eta teh sasapu di masjid, ngepel di masjid. Pahalana ageng luar biasa. Makana senang dunia na kenging digaji akhiratna oge tos tangtos. Makana sumringah moal baeud moal murukusun urang we terus anu sasapu nu ngepel ari batur enak. Moal kitu da fastabiqul khairat atuh. Dumasar kana hal eta maka naon we anu dilakukan ku jalmi nu tiasa ngaganggu katentraman kanyamanan di masjid eta dosa ageun sawangsulna naon we nu dilakukan ku jalmi di masjid kanggo nganyamankeun eta masjid ngabersihan masjid ngepel masjid sasapu ngeprukan mungkin aya ramat lansah di dinding-dindingna
Teras aduh ya udara di masjid dia panas, jantan jalmi teh kirang betah di masjid, nyumbang kipas angin, nyumbang AC sehingga nyaman. Oh, iya luar biasa. Setiap kali aya jalmi anu ngaraoskeun manfaat tina kipas anginna, tina AC-na, eta kenging pahala sedekah ti jalmi anu nyumbangna. Tong lalawora eta teh. Nya. Sabi itu teu sapira. Ya jamaah masjid, longokan masjid, taros kamar buat tukang bebersih. Cing ari lapel sareng sapu. Saya keneh henteu. Terus rada awon. Reng meser ka pasar. Tah. Setiap kali eta sapu dianggo sasapu di masjid nu nyumbang sapu na oge kenging pahala. Peperihan sasapuna alim. Kamu masjidna lega kitu nya. Cing ari lapel kumaha ya tos butut ya ge tilas cangsut umpamana. Terus sararwek, belenyeng ke pasar, belenyeng ke toko, meser lapel, tah supados tiasa nyaman. Cing naon ia di pelna aku cai we hungkul hanyir. Akhirnya meser pengharumna, tah. Akhirnya masjid tanya bersihnya wangi. Sanu kaing pahala marbot. Sahadai nu kaing pahalana DKM anu miwarangna. Sahade anu jalmi anu nyumbang boh peralatana boh naon namina teh cairan pengharumna nyaman. Da kadang-kadang lamun nu ngepelna teu tiasaeun nya asal ngepel we cairna tos kotor ge terus tos garing teh katingali kotornya terus hanyir bauna teh bau hanyir henteu nyaman. Tah nganggo cairan pengharum, cairan pembunuh kuman sareng bakteri sehingga nyaman. Peralatanna lamun umpamana sederhana karaos abot, tapi lamun peralatan teh anu rada canggih meusan ringan enteng sareng cepet. Sahadai anu kenging pahala tina hal eta anu ngagaji eta jalmi cleaning service-na. KDKM sumping DKM, sabara ya gajihna anu eta? Mung 10 juta saminggu. Kun ko abdi di naon dipangmayarkeun. 10 juta saminggu. Gaji direktur meureun eta. Sekian 1 juta sabulan tuh keun ku abdi. Maka kenging pahala tiap bulan teh. Kenging pahala setiap kali eta jalmi sasapu anu ngagajihna oge kenging pahala. Dumasar karena hal eta maka setiap jalmi anu ngagaduhan saham peran tina hiji kasayan eta jalmi kabagian pahala anu kadarna saluyu sareng kadar peran anu dipasihkeunana. Henteu ku tanaga, ku peralatan, henteu ku peralatannya, ku bahan pengharum, henteu ku bahan pengharum, ku ngagaji jalmina enggak. Ku naon wae oge insyaallah bakal kacipratan pahala tina eta amal soleh. Taya amal soleh sareng amal kasayan sareng oge amal kaawanan anu dilakukeun nu dianggap teu pira ku jalmi tapi tetela mangrupi amal diperhitungkeun nya. Para wargi kaum dangu urang teasan nyandak pelajaran tina hadis ieu sakitu heula anu kapihatur ke pelajaran nama urang berjelaskan dina dinten Rebo anu bari dongkap. Urang masih ngagaduhan sesewaktu sekali tanjawab ka Bapak Dadang Sukarna Hikmat Nirwana mangga nyangakeun kanggo mandu tanjawab sareng pendengar sareng pamirsa. Wassallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Mangga. Alhamdulillah para wargi kining geus sakitu jentrena daranti Ustad nami pami aya patarosan mangga ka nomor 08 hiji 227 hiji 47 genep SMS WA upami nelpon langsung ka 022 8 genep 8 genep 2 genep 37 mangga para wargi itu aya telepon geuning mangga ada telepon terus lebet. Waalaikumsalam warahmatullahi. Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saat di mana Pak? Tasli Tukang Haji Pak. Mangga Pak Tasli. Barakallahu fiik Ustaz. Barakallah. Ustaz, upami ngalangkup aya ieu Ustaz jalmi nu ngalakukeun kawonan gitu. Misalnya
jika dia naik mobil gitu nya ujung muka jendela ngalungkeun runtah gitu. Terus abdi teh ujung kukulutus dina hate. Kukulutus dina hate ieu jalmi teh teu ngarti pisan gitu. Tah eta teh sareng hate abdi ieu kumaha Ustaz? Abdi lebet karena kumaha maksudna eta kan Ustaz. Tur nuhun. Iya, barakallahu fiik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Taslih di Cimahi ya, barakallahu fiik. Sukahaji Bandung. Sukahaji itu daerah Sukajadi. Oh, itu dekat Masjid Al-Murabbi itu ya Karangsetranya ya. Iya. Mohon upami aya jalmi dina mobil ngalungkeun runtah atanapi cangkang buah atanapi naon wae nya. Kurang katinggal. Urang gegeleneng. Cenah hate ieu jalmi teu ngarti pisan. Kumaha eta teh? Nya kitu. Kumaha? Nah kengeng teh mangga kengeng ya. Doakan kasayan. Mudah-mudahan Allah masan hidayah kata jalmi nya. Doakan supaya teh jalmi anu cilaka ku pamolah eta jalmi. Lamun eta jalmi ngalungkeun cangkang sau mudah-mudahan teh anu cilaka. Mudah-mudahan eta jalmi dipasan hidayah teu kitu-kitu deui nya. Jadi ngadoakeun langkung sae eta insyaallah kenging pahala. Anapun mengukur kukulutus teu kenging pahala. Nah eta jalmi siga nu teu nyakola pisan, sigana sakola teh dikeun ka gerbang hungkul tah. Tah eta mah teh aya pahala, teh aya kasayan. Tapi lamun ngadoakeun ya Allah, pasieun hidayah ya jalmi. Ya Allah mudah-mudahan teu aya nu cilaka. Ku pamolah ieu jalmi nya. Maka eta anu langkung sae aya pahalaan sabab ngadorong urang kau ngalakukeun kasayan mangrupi naon ngadoa. Doa ibadah ad-doa wal ibadahnya. Mangga deui. Aya telepon di. Ya, mangga. Mangga nu nelpon tos lebet. Bisa di mana? Halo, nu nelpon tos lebet mangga Bapak Ibu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Mangga Pak. Helmi itu dicadat Ustaz. Saha? Helmi itu dicadat. Helmi. Mangga Pak Helmi. Perkawis sasi Julhijjah Ustaz. Kan pamitos cakat-cakat sapertos ayeuna ustad-ustadnya sok terangkan kautamian sasi Julhijjah. Nah, di lingkungan abdi di dia sok aya ustad nu maparkeun yen salah sawios kautamian sasi Julhijjah teh dina kaping hiji saurna dilungsurkeunna Nabi Adam ka alam dunia. Teras disalamatkeun Nabi Nuh tina banjir. Disalamatkeun Nabi Ibrahim tina panas nasene. Tah sareng sajabina Ustaz. Pertarosanana naha eta teh aya dalil anu sahih Ustaz. Kitu panginten Ustaz, satur nuhun. Mangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya Pak Helmi di Cicadas, barakallahu fiik. Ngeunaan sasih Zulhijjah insyaallah ke orang aya pembahasan tersendiri ngeunaan masalah eta. Anapun riwayat anu telakeun yen kaping sakitu diturunkeun Nabi Adam, di kaping sakitu disalamatkeun Nabi Nuh, kaping sakitu disalamatkeun Nabi Ibrahim. Teu aya riwayat anu sahih ngeunaan masalah eta. Kadahna taroskeun ka ustad anu nerangkeun ustad eta teh aya dalilna henteu atanapi diwang-wang. Oh aya dina kitabna sebut kitab naon. Ya. Tah jadi aya sapertos naon anu dijelaskeun ku Al-Imam Ibnu Rajab Al-Hambali rahimahullah dina kitab Lataiful Ma'arif bab wadhifatus syahri Dzulhijjah. Lataiful Ma'arif teh ngajelaskeun ngeunaan amal-amal di setiap bulan Hijriyah dina sataun. Kalabat naon wae anu disyariatkeun, naon teu disyariatkeun. Kalabat kajadian-kajadian anu aya dalilna atanapi teu aya dalilna tapi terus nyebar ka balarea sehingga dianggap mangrupi hiji
kisah anu salaresna dibahas ku anjeunna diterangkeun riwayat-riwayat eta sanen la aslalahu. Jadi teu aya asalna nya dumasar kana hal eta maka urang teu kengeng nangtoskeun yen tanggal sakitu diselametkeun Nabi Ibrahim, di tanggal sakitu diselametkeun Nabi Nuh sabab naon ieu perkara gaib. Perkara gaib teu kengeng diwang-wang. Teu kengeng didasarkeun kana hadis anu teu aya asalna nya. Kitu tah Pak Helmi wallahu alam bisawab. Mangga deui. Hiji deui nya telepon ke kana. Mangga anu nelpon lebat deui mangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di mana Ustaz, Ibu? maaf ini di luar tema. Ibu Saya Nur ya? dari Bandung. Ibu Nur. Ustaz mau tanya tentang akikah. Ibu Itu tiasa kan, bahasa Sunda tuh. Ya, Tiasa ngartos bahasa Sunda. saya nggak bisa bahasa Sunda, tapi kalau dengerin bisa. Ngerti ya? Oke, mangga silakan Bu Nur. Tentang akikah Ustaz. Mungkin kalau zaman dulu orang tua saya dilahirkan itu belum diakikahi Ustaz, soalnya mungkin ya nggak ada dana gitu. Kalau saya sekarang udah dewasa gini, misalkan saya udah mampu, itu masih perlu saya akikahi nggak Ustaz, diri sendiri atau suami saya gitu. Iya. Dan itu aja Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, barakallahu fik. Ibu Nur di Cibuntu ya. Apakah kita naha orang terkedah ngakekahkeun diri orang satos orang dewasa lamun baheulana orang teu diakekahan ku sepuh orang. Ngeunaan masalah ulama ikhtilaf. Aya anu ngengengkeun, aya anu henteu. Ikhtilaf para ulama dumasar kana ikhtilaf aranjeunna dina marios hadis anu nerangkeun yen Nabi sallallahu alaihi wasallam ngakekahkeun dirina saatos anjeunna diangkat janten Nabi. Aya hadis ieu. Sapali ulama netelakeun hadis ieu dhaif, bahkan aya nu netelakeun ieu la aslalahu, teu aya asalna. Sapali ulama netelakeun hadis ieu hasan. Dan perbedaan dina nganilai hadis ieu. Tina perbedaan nganilai hadis ieu aya anu ngahasankeun, aya anu ngadhaifkeun, lahir perbedaan pendapat ngeunaan kengeng henteu na ngakekahkeun dirina. Dumasar kana hal ieu maka para ulama ikhtilaf ya. Anapun simkuring pribadi langkung condong kana pendapat anu ditalakeun teu aya akekah. Saparantos orang dewasa. Sabab teu diriwayatkeun yen para sahabat oge ngakekahkeun dirina lamun aranjeunna uninga terang yen Nabi ngakekahkeun dirina saatos janten Nabi, pastilah para sahabat oge ngalakukeunana. Tapi teu aya hiji oge sahabat anu ngalakukeunana. Ieu kahiji. Kadua, akekah teh syariat kanggo setiap sepuh. Kanggo urang sepuh urang baheula. Namun sepuh urang teu ngakekahkeun diri urang ku sabab aya uzur. Naon uzurna? Mungkin harita teu mampu. Kadua, mungkin mampu tapi teu terang, teu asan terang karena syariat akekah da zaman baheula senyebarna ilmu teu siga zaman kiwari nya. Zaman baheula mah susah diajar ilmu mendakan tong boro hadis ayat atau Al-Qur'an oge susah. Akhirna teu terang kana syariat akekah. Terang-terang teh tos budakna we oge tos aki-aki tos nini-nini. Jadi lamun aranjeunna teu ngakekahkeun murangkalina ku sabab aya uzur, boh teu mampu, boh teu terang, maka maafu, termaafkan. Hadis anu netelakeun kullu gulamin rahimatun bi aqiqatihi. Setiap bayi anu lahir teh masih kagadai ku akekahna, ieu maksudna jalmi anu teu ngakekahan murangkalina ku sabab hawa nafsu, terang yen kedah ngakekahan mampu yen anjeunna tiasa tapi ku sabab lebar ku harta, lebar ku domba na umpamana akhirna teu akekah maka keuna ieu jalmi. Anapun jalmi anu teu ngakekahan ku sabab teu mampu atuh tong boro akekah
anu hukumna sunnah, haji anu mangrupi rukun Islam nu wajib nakasida lamun teu mampu mah la yukallifullahu nafsan illa usaha. Ya. Dumasar kana hal eta maka kanggo simkuring teu ngakekahan. Jalmi anu tos dewasa anu nuju alitna teu diakekahan sebab eta mah syariat kanggo sepuh-sepuh urang. Anapun lamun aya jalmi anu ngakekahan dirina ayeuna kusabab nganilaian hari sadihasan mangga teh teuing lamun eta jalmi ngirim dombana ka simkuring bakal ditampi bakal dituang. Lamun dombana mah henteu bade dipiara, tapi lamun dagingna asak dituang. Lamun atah digoreng heula nya insyaallah moal naon wallahu alam bisawab. Mangga deui dan. Nuhun Ustaz kana ularana kana WA-nya Ustaz tos. Ya sok WA heula. Heula. Ditahan heula anu nelpon mangangke ditahan heula. Anu tadi Ustaz bismillah Ustaz upami parkir di sisi jalan unggal dinten margi teu gaduh garasi pinggir jalan komplek eta kalebet dosa oge teh Ustaz di Bu Yati jazakallahu. Iya Ibu Yati di mana? Melonggrin. Tinggal we. Eta jalan teh hak pribadi anjeunna sanes. Hiji kitu. Kadua nimbulkeun gangguan teu muhun jadi macet. Batur ane bade ngalangkung teh jadi kahalangan. Nya. Kajabi parkir-parkirna teh di sisi jalan umum anu memang numutkeun aturan dikengengkeun parkir dinya teu aya naon letter P nya. Teh letter P dicoret berarti kengeng parkir di dinya. Hak di mana hakna teh tina pajak. Pemilik kendaraan, bah motor, bah mobil kan mayar naon? Mayar pajak setiap tahun. Jalmi anu tos mayar pajak teh ngagaduhan hak kanggo ngagunakeun sagala fasilitas nu disiapkeun ku pamarentah kanggo para pengguna jalan. Kalebet nganggo jalan mana wae terus parkir di tempat anu memang teu aya larangan parkir di dinya. Di sisi jalan anu teu aya anak sanes area parkir kan teu mayarnya. Kengeng. Salami teu aya larangan. Tapi lamun eta jalan tadi dianggo tempat nyimpen sadidinten. Di payunan bumi umpamana teu gaduh garasi terus nyimpen di dinya. Kahiji eta jalmi ngagunakeun naon anu sanes hakna. Kadua nimbulkeun gangguan. Makanya di sababaraha kota seperti di Jakarta gitu sanos di lebet kompleks jalmi anu parkir di payunan bumi tapi si jalan kompleks di kumaha digusur atau napi digemboknya. Sabab memang nimbulkeun gangguan mobil-mobil anu ngalangkung kadinya akhirnya macet. Akhirnya kaganggu. Akhirnya ngaroskeun teu nyaman ku sabab sempit. Lamun memang bade meser mobil siapkeun heula garasina. Lamun teu gaduh garasi nyewa pilari di sisi jalan tanah kosong. Du sumping ka pemilik tanah kosong. Ieu ku abdi disewa tahunan ya kanggo nyimpen mobil kengeng teu. Upami kengeng mangga. Upami teu kengengnya ulah maksakeun. Sehingga nimbulkeun madaratnya. Jadi dosa henteu nahat tinggali eta hakna sanes. Lamun sanes hakna berarti ngagunakeun barang atau tempat anu sanes hakna. Kaduana nimbulkeun gangguan teu? Nimbulkeun. Berarti ngalanggar ayat sareng hadis anu larangan ngaganggu ka batur, ngamadaratkeun. Nabi sallallahu alaihi wasallam menetelakeun la darara wa la dirara. Teu kengeng masian madarat ka batur, teu kengeng oge nya dimadaratkeun ku batur. Maka langkung saya jalmi-jalmi anu hoyong gaduh mobil, mangga siapkeun heula garasina. Lamun teu gaduh garasi, nyewa tempat kanggo nyimpen mobil anu aman nya sehingga henteu ngaganggu ka batur. Wallahu a'lam. Mangga. Alhamdulillah turun Ustaz. Ngalarana aya telepon nih mangga lebet. Mangga, telepon mangga. Tisa di mana? Abdi, assalamualaikum Pak Ustad. Abdi Ibu Ani Tiriung Bandung. Mangga Bu Ani. Maksudna kieu Pak Ustad, aya hiji putra anu gaduh sametan ka ibuna nu tos aya tos ngantunkeun. Janten maksudna bade dibayar. Si artosna teh kanggo janten kanggo ahli waris putra-putra nu sanes. Nah, hari anu gaduh sametana kenging kabagian henteu Pak Ustad.
Iya. Tina anu pamayar sambetan teh. Mangga. Hatur nuhun Pak Ustad. Mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, hiji putra gaduh sametan ka ibuna. Terus ibuna maut. Sana harta paninggalan ibuna jadi warisan kanggo ahli waris. Kalabat putra anu nambut muhun karena anjeunna ahli waris kan. Jangan bagikeun ka para ahli waris anjeunna ge kabagian. Nya saluyus sareng bagianana sabab anjeunna kalabat ahli waris tur eta harta teh harta warisan ti ibuna anu ditambut ka anjeunna. Anjeunna kabagian. Sami sareng putra-putrana anu sanesna. Kitu Bu Aninya wallahu a'lam. Mangga deui. Mangga aya telepon di nu lebat. Mangga nu telepon. Terus lebat mangga bisa di mana deu? Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fikum Ustaz. Wafika barakallahu. Saha Pak? Saya di mana? Kumaha Ustaz? Saha sang di mana? Abdi Abu Zidan di Tangerang Selatan Ustaz. Oh iya, mangga. Siap. Jangan kieu Ustaz kan seueur teu sadayana kitu tapi seueur warga kadang di gagang kaca atau napi di komplek anu ngadamel polisi tidur tiba-tiba gitu Ustaz ya. Iya. Teu aya izin di pihak berwajib. Memang sih asalna aya anu murang kali sampai anu tacan waktu sangge motor sok ngebut tapi teu seueur gitu. Tapi ganggu kan sana sajeuna bahkan ada yang aya anu janten peributeun gitu. Nah ieu kumaha hukumna sareng saena urang ngobrolkeun ka warga perkawis ieu gitu Ustaz. Iya. Jazakallahu khairan Ustaz. Ya wa jazakallahu khairan. Abu Zidan di Tangsolnya. Barakallahu fik. Ngadamal tanggul di jalan, ya oge kan wewenang pemerintah. Sanes wewenang setiap warga. Kusabab alim aya jalmi anu ngebut di payunan bumi, hayo setiap bumi ngadamal tanggul di payunan bumina. Akhirnya kaganggu setiap 5 meter aya tanggul, setiap 5 meter aya tanggul. Sebab setiap bumi ngadamal tanggul nyari-nyari di payunanana. Kenging teu kenging secara syar'i teu kenging. Tanggul mah eta teh kanggo kamaslahatan umum wewenang pamarentah. Lamun umpamana urang ninggal yang di dia peryogi tanggul, ningali kejadian unggal dinten. Bahaya seueur nu ngararebut, padahal seueur urang kali anu mentas kantos anu katabrak. Orang berinisiatif naon sae aya tanggul di dieu maka usulkeun kanu berwenang ka pamarentahnya. Saha pamarentah minimal pihak RT dan RW lamun di kompleks umpamana ya teu aya keterlibatan sareng pihak lalu lintas atau napi kepolisian sebab ieu mah jalan kompleks minimal ya RT RW sareng kades atau napi lurah di tempat eta musyawarahkeun. Teras urunan kanggo biayana nya maka tiasa dipertanggungjawabkeun sabab ieu mah keputusan bersama. Tapi lamun teu aya RT teu aya RW terus setiap jalmi masing-masing secara individu ngadamel supaya henteu aya anu cilaka, henteu aya anu ngebut. Naon akibatna? Akibatna seueur tanggul setiap sekian puluh meter tanggul ngaganggu. Kadang-kadang tanggulna teh luhur sedan mah kusabab depek kena tah kana naon bodina kana sasisna. Kadang-kadang aya mobil tertentu anu aya bagian vital dina handapeun teh ngajeduk kana eta tiasa reksak tiasa mati ngadadak nya pareum ngadadak. Tah eta teh kenging. Jadi sakali deui ngadamul tanggul teh sanes wewenang individu setiap warga, tapi wewenang anu berwenang minimal musyawarah sareng RT RW setempat. Nya. Tah kumaha atuh nyarioskeun ka warga usulkeun ka RT ka RW. Teras dimusyawarahkeun ke RT RW ngundang warga, tokoh-tokohna lah minimal gitu nya. Teras sawalakeun. Namun hasil musyawarah dirinya netelakeun peryogi aya tanggul di dieu mangga. Lamun umpamana RT RW oge wajib
masihan laporan ke dinas lalu lintas setempat, laporkan atas nama warga anu diketuaan ku RW didinya. Namun umpama teu kedah eta mah wewenang warga lokal dinya, alhamdulillah maka teu nanaon. Nu penting mah ieu teh sanes keputusan individu. Lamun tetela sim kuring teu terang ya, cobi konsultasikeun ke ahli hukum. Aya individu masyarakat anu ngadamal tanggul teras aya jalmi anu cilaka ku tanggul eta atau kaganggu, tiasa teu dilaporkan mungkin tiasanya. Mangga taroskeun ka ahli hukum positif dina masalah ieu, wallahu a'lam. Terakhirnya sok sakali deui mangga nu nelepon. Mangga tos lebat sok di mana di Assalamualaikum. Di mana? Waalaikumsalam warahmatullahi. Oh iya Pak yang ada di Taros. Ente tentang saha Bu? Di mana Bu? Saya Idris Lilin. Idris Lilin. Bu Lilis Lilin. Mangga. Mohon Pak Ustaz ieu nya abdi teh ngaos dina salah sawios buku aya keterangan bahwa anak hasil jinah lebih pantas masuk neraka. Tapi abdi teh janten bingung Ustaznya. Buku naon Bu? Hah? Buku naon? Karangan saha? Buku Ada-Wadawa. Ada-Wadawa. Nah, ayat keterangan bahwa anak hasil jinah lebih pantas masuk neraka gitu ya. Mungkin akan sahur Pak Ustaz, setiap anak yang dilahirkan dalam keadaan fitrah dosa dina itu kan orang tuanya. Nah, abdi teu ngartos Pak Ustaz nyuhunkeun pencerahana. Terang Ibu, terang bab naon halaman sabaraha? Teka emutnya. Tapi ke orang ceknya di WA-keun ka pihak yayasan radio ieu foto pami aya teras halaangke ditiasa dicek tina kitab aslina nya. Mohon Pak Ustaz teras ieu ayeuna teh aya masalah ieu di daerah abdi teh tanah pisah sadayana gitu. TV sunnah sadayana menghilang Ustaz. Iya gitu. Pindah. Sunnah sadayana menghilang itu upami disebat gangguan tina parabola panginten moal sadayana ieu di daerah abdi sadayana. Ke diwalarnya ku dadang. Mohon eta Pak Ustaz. Iya. Ya. Syukran jazakallahu khair. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya wa syukran wa afan wa zakillahu khair. Ibu Lilis di Cililin barakallahu fik. Kitab Ad-Dawa susunan Al-Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah rahimahullahu taala. Ya, anjeunna salah usus ulama Ahlus Sunnah. Urang kantos ngabahas kitab Ad-Dawa dina Ramadan tapi tasan tuntas. Insyaallah ke bakal dilajengkeun deui nya. Taras dina kitab Ad-Dawa ayana terakan yang anak hasil zinah teh labat kana neraka terus terang sim kuring teu persanten. Oke, makana bilih aya salah paham, terus bilih aya salah penerjemahan, atanapi mungkin eta teh salah sawios contoh kekeliruan anu sering difahami ku orang, terus disebutkan ku Imam Ibnu Qayyim. Yang salah sawios kekeliruan nyata anu netelakeun anak hasil zina lebet kana neraka. Tapi ala kulli hal engke insyaallah bakal dicek deui nya. Upami Ibu Lilis tadi aya bukuna coba di foto halamanana babna. Sanes bukuna buku terjemahan. Babna weh engke dipilari tina kitab aslina ke ku urang-urang tingali heula terus urang bahasnya. Kitu panginten Ibu Lilis terus ngeunaan menghilang na TV sunnah mangga engke dijelaskeun ku Pak Dadang ya. Sakitu heula nu kapihatur dina enjing-enjing ieu insyaallah urang teraskeun bahasan ieu dina rebana lengkap. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.